Ning parwek kieu nya Kang ya. Umur naon sih Kang? Rek naon ieu urang? Ah biasa, rek pepentnya. Mudah-mudahan teh ieu urang tambah ieu. Heeh, mbah naon ieu ngaranna? Mbah motor. Naon mbah na? Assalamualaikum, Mbah. Mbah. Kumaha Mbah. Mang? Mbah. Oh. Biasa Mbah, ieu kependak tukang ojek Mbah uing Mbah. Ampura Mbah. Ampura Mbah ya. Ampura nya, Mbah. Mangga Mbah. Aduh, ya sering ojek nih Mbah ya. Juga Mbah. Wios Mbah, wios. Wios Mbah. Biasa Mbah. Kieu we Mbah, ieu sager kieu kumaha tuh Mbah ieu. Ika pendak ieu nu di jalan abdi keur ngalang-layung teh Abah kapendak tukang ojek cenah aya. Nu sae cenah. Heeh cenah ge nu ngajampe cenah kitu Bah. Heeh makana abdi. Ih Abah mah masih sok kumpuraan wae kitu. Ieu Bah rek arek ngaetakeun ieu jeung jalan cenah Bah. Lah ieu pasienna sok atuh. Bah. Mangga. Jalan naon jang teh ieu teh? Di pasar Bah. Oh, di pasar teh jalan naon? Sereh jeung salam tadi di Bengkutan. Seueur saingan Bah anu mah Bah nu kitu ge Bah. Halus ai saingan mah. Iya Bah mah sok gitu. Pan urang hayang lagu meureun Bah. Maksudna kumaha eta teh? Hayang dijampe we Bah, uing mah Bah. Tapi mah gampang. Kumaha carana Bah jeung teh sok Bah hayu. Ai carana mah hiji meureunnan kudu loba modal. Heuh atuh eta mah ngaranna Bah. Pokona mah kieu Bah, uing mah lamun kitu teh mah ari karek 10 liter mah ku abdi di DP-an Bah. Kumaha Bah? Oh, loba sih nya. Heeh. Heeh atuh Bah. Heeh. Kumaha tah Bah? Eta saha di luar? Eta rencangan jigana mun tukang ojek rencanganana. Heeh, kumaha Bah? Coba pangjampekeun teh cai Bah. Cai cileur. Heuh atuh Abah. Seueur Bah, maksudna apa minta dijampe ku Abah caina. Ih calanana supaya rangse gitu Bah, rame gitu Bah, seueur saingan Bah. Lancar meureun Bah. Heeh kitu Kang, bener Kang. Ieu aduh. Ieu meureun nyuhunkeun meureun kalandong gitu Bah. Heeh Bah, coba Bah. Jalan supaya raris. Pokona mah Nya. lamun kitu teh mah abdi sok we Abah arek enjing ek tiasa abdi tadi deui Bah. Kumaha? Ya Bah. Heuh ya tamu dia, tamu. Tadi Heuh. dari cangkeng Bah minta cai. Lah, Bah punten Bah abdi heula ieu pati payun Bah. Keuna atuh. Ih, Mending ge aki heula. Kang kumaha ieu Kang? Ya mangga. Wah, medikit yuk. Segala rupa ge kudu Oh. ngerehan budak orang mah. Aki Ye heula. atuh pan abdi tebih Pak. Abdi tebih Pak abdi. Di paling mana ya aki? Bojong nyot. Muhun Bah. Jauh di Panyingkuran. Jadi kumaha tuh ya nya? Itu ya. Sok atulah ngalah abdi. Aki heula Pak. Iya tuh abah mah sok kitu ah. Abah mah abdi teh jadi teh enak mah isin Bah abdi Bah. Udah elehnya. Oh, mangga sok mangga itu Mah gitu. Geus. Ieu naon Abah? Baruleud ieu Bah geuningan. Eta mah raosan ge karasa kusorangan ieu, karasa. Ayo mah ieu mah jampe ieu heula ye. Bah lah Bah, sok kitu heula Bah lah. Kumaha sih akang mah jadina ieu. Uing ti payun Kang. Ih, Langsung diinum pan nya eta Bah. Kudu segala rupa ge pan geuning can aya naon saciduh Paribasa. metu. Ah, sausap nyata kitu. Bisa iya bisa nyambungkeun langsung ngajampe. Tah gitu. Pan meureun kitu kumaha we eta mah lah Bah. Oh. Heeh, heuh kitu Bah. Oh, gitu. Hah? Geus kitu. Apa sih apa?